Datang ka jambu. Ah ulah anjing urang isuk keneh can dahar ngadahar jambu. Can dahar. Heeh. Ai dia. Ih, kapan can dua kali? Ih, maneh. Aku euy. Ayo, ah, sana. Ah ulah bisa anu bogana kita kumaha? Kumaha? Iya apa tuh? Wih, gabut kieu. Sana naik mana dia? Pasti cara ulah tuh. Mana we tuh? Mana we? Bu, geus yang mana naik Mana mana guat guat lah. Guat bisa anu bogana. Udah mana mah rusuh rusuh. Rusuh. Bisa anu bogana. Guat guat. Iya tuh geura mana kalau masuk kuat naik. Sok lalawanan, lalawanan, sok lalawanan, Ditahan, ditahan. Kuat kuat. Eta tan eta asa Iya, iya, kuat kuat. Turun. Kuat bisa anu bogana ih. Aman. Heeh, sok. Berapa yang bisa Budi? Iya atuh mana mah. Udah atuh lah. Isi atuh isi isi kuat atuh bisa anu bogana. Hiji geus turun sok kuat. Hai, Kak. Aduh. Oh, basireum. Ulah tuh. Mana sih? Eh, masih di luhur teh anu aya nu asak. Di luhur. Loh, eta barudak keur naon? Heh. Keur ngalaan jamu urang heuh. Hei, eta tangkal dialaan, eh tangkal dialaan, jamu dialaan. Turun. Aduh, cilaka euy. Aya nu bogana. Kumaha tuh? Aya nu mah cuma make jurus we. Jurus naon? Jurus kabur. Ah, anjing tangan aing. Eh, aing aing kumaha eh? Kumaha maneh we? Jamu urang ngeunah-ngeunah teuing. Henteu mang emang henteu. Ieu meunang ngurus ti nini, eh ti nini. Ti leutik. Henteu mang. Geuwat turun, turun. Henteu mang. Geuwat.